Mang Chico, oi. Ayo pamajikan eta kitu. Ah, ku aing gawean si Mang Chico. Kamari ka aing, manehna geus menganiaya euy. Gawean ku aing ayeuna. Ah. Ku aing titang udaran kenteng. Ieu kan saung batur ieu. Ek api-api nu aing lah skill aing dibijilkeun di Mang Chico. Kadieu, deng wayahna kadieu sakodong yeuh. Tajeng si tetehna deui. Aya naon sia budak edan gorowokan? Yap, jong sampeukeun we karunya tuh. Tuh mana tuh? Cetuna di dieu ieu. Aya sia budak gorowok aing keur gawe yeuh. Deng wayahna Mang Chico jeung si teteh bantuan uing. Bantuan naon? Ma uing gering. Heeh. Tah kita ngajual kenteng. Ngajual. Aya urang teu bisa ban jangkung ieu mah. Di udara tadi jual. Heh, di udara nek dijual. Oh, deng wayahna nya. Tah digawe sih nama. Mah. Sakatulah bae karunya. Wayahna. Bae. Oh, tulungan bae. Tah, kabeh wae. Kabeh ieu. Kabeh ieu. Oh, iya lain turunkan. Mohon eta tah sok. Sok. Lah, aing. Siap tuh. Mah di dieu mah, Bunda. Mang Chico, teteh. Yo. Urang si emak cenah bieu teh. Cek si emak. Nah, deui. Beda hate yeuh. Si emak meureun rada payah. Eta pang nurunkeun nya wayahna nya. Nya wayahna pisan. Lebok tah nu bogana datang Mang Chico. Lebok. Eh, naon sok aing dilaruak? Lain. Ieu teh panditi tak ku budak edan, usaha budak edan pang ngaruakeun saung cenah. Boga we goblok teh saung aing. Memang usaha ieu. Aing. Anjay.